Sasak gantung anu nepungkeun tilu kecamatan di Kabupaten Cianjur, Rugrug Balukar katrajang Caah Dengdeng, alatan eta sasak rugrug kagiatan warga di tilu kecamatan jadi kateg. Warga kapak kudu terarah arah tepi ka 25 km pikeun ngajugjug ka puseur kecamatan. kawaski tu kaan sasak gantung anu panjangnalluti 80 meter, anu taya li tikses piken wargati tilu Kecamatannyaeta Cikadu, Sindang barang Turta Kecamatan Cidaun. Eeta sasak teh Ru grup Ballukar kata Rajang ca deng deng sawwa berpoekatompernaken. Eeta sasak anu diwangun saprak tahun 2012 teh kiwari ukur tinggal besirangkana anuges Uucutan. karena warga ngarahuh lantaran eta Sasakte Hiji Hijina aksespang deketna pike nepungken tilu Kecamatan. Setetas eta sasakrurup kagiatan warga Kateteg, warga Kapaksa kudumu teraara piken ngajugjug pusir Kecamatan Anu Anggang Naappka 25kg. Cik salah seorang warga eta Sasak gantung Anururug tehh Karandapan Ballukar Hujan gede Mayeng Karandapan diwengkon Canjur Kidul turga Ballukar Kencai Walungan Ciujung limpas tepikanjang eta Sasak gantungang kenapa jembatan uh, putus putusputus putus. putus dari hari Selasa, eh. selasa. Ken tuhangang putusnya jembatan kena, kena banjir banjir, banjir. sekitar kejadian hujan hujannya jam 14 sore kejadiannya putus eh, sekitar jam 5 lebih jam 5 lebih itu kenapa ya. diterjang banjir terjang banjir terjang banjir tiba-tiba eh, besar terus jembatan putus putus Warga miharap pemerintah Nuboga segancang Sagancang Nang Awangun sasak sejen, lantaran eta sasak Anu rugteh mengaruhan karena pak ekonomian warga, begitu kegiatan warga oge jadi kateg. Heri Setiawan Bandung TV.